mana secara tersirat ini dijelaskan kecap maksiat ke Allah nyata berbuat musyrik atau ibadah ke setan ieu teh disebutkan inna syaitona kana lirrahmani asya ulah rek berbuat ibadah ka setan berbuat musyrik sebab naon sabab setan teh kaayana ka Allah anu maha rahman anu maparin rahmat asian tidak bisa durhakana secara tersirat perbuatan maksiat dikaitkan jeung nami Allah Ar-Rahman nuduhkeun yen kemaksiatan teh tiasa nutup pintu-pintu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu diantawisna anu kaunggal dinu tafsir anu kusikuring biasa nyata tafsir Ar-Razi gitu nya. As-Sa'di maksudna. Imam As-Sa'di nyebatkeun sapertos kitu. Ta ieu hadirin rahimakumullah, jadi hati-hati nalika ayeuna urang berbuat maksiat alit api agengna sering atapi henteu bisi perbuatan maksiat ieu teh tiasa ngahalangan urang tinu kengingna rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amun jalma teu kenging rahmat Allah, wih deui anu tadi teh akum minal khosirin. Pasti kaula teh bakal kalebet jalma-jalma anu rugi. Hadirin ahli pangaosan anu kusip kuring dipihormat, teras kedah kaulinga urang sadayana ngeunaan bentuk rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dinu hadis riwayat Imam Muslim kitab Taubat tentang bab luasna rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna kantos ngadawuh inna lillahi mi'ata rahmatin. Saestuna Allah Subhanahu wa taala anjeunna memiliki 100 rahmat, mi'ata rahmatin, 100 rahmat. Anzala minha rahmatan wahidatan. Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun rahmat anu 100 ieu teh hiji gitu kan. Dinu 100 rahmat ku Allah dilungsurkeun di alam dunia hiji nyata rahmatan wahidatan bainal jinni wal insi, di mana rahmat anu hiji ti salapan ti 100 ieu teh dilungsurkeun ku Allah disebarkeun pikeun kalangan jin, pikeun kalangan manusia, wal bahaimi pikeun sato ternak, wal hawami pikeun sato buas, pabiha maka ku eta rahmat kaum jin ayeuna manusia teras sato jina karena teras ayeuna sato al-hawan sato buas ku eta rahmat Allah anu hiji anu dilungsurkeun teh maka ya ta'atuna wa biha ya tarhamuna ku rahmat Allah anu hiji maranehna saling mengasihi saling menyayangi. Tah hadirin rahimakumullah, ku rahmat Allah ku dasar ku sabab rahmat Allah anu hiji wae tiasa nyababkeun seorang bapak, seorang ibu, seorang anak anu jadi kolotna mikanyaah. Binatang saling mikanyaah di antara maranehna. Binatang buas mikanyaah anu jadi budakna. Aya teu kacaritakeun sato anu galak ayeuna nerkap atanapi memangsa budakna sorangan kan urang teu ninggal gitu. Ku sabab naon hadirin rahimakumullah? Manehna dipaparin menang rahmat Allah anu hiji gitu. Tah lamun ayeuna aya jalma gitu kan anu di alam dunia tong bujeng-bujeng galak ka batur, harang ka batur ka budakna sorangan atapi ka bapana sorangan, ka indungna sorangan geus berbuat binasa, hartosna eta lebih hina gitu kan tibatan sato wae anu buas ka budakna mah ya tarhamun maranehna teh menyayangi gitu mengasihi. Tapi lamun aya jalma anu biadab ayeuna kanu jadi kolotna kanu jadi budakna teu mikanya ngabinasa jeung sagarupana berarti ieu leuwih hina leuwih rendah tibatan sato. Tah hadirin rahimakumullah, ku rahmat Allah anu hiji ieu ternyata tiasa nyababkeun manusia tiasa nyababkeun binatang-binatang baik binatang ternak ataupun binatang buas saling mikanya di antara maranehanana. Eta ku rahmat Allah anu hiji. Teras dina ieu hadis disebutkeun deui wa biha ta'tiqul wahsu. Jadi binatang buas oge mikanya kanu jadi budakna ala walaliha
wa akharallahu tis'an wa tis'ina rahmatan jeung Allah ngaakhirkeun rahmat 88. Jadi 88 rahmat ku Allah diakhirkeun engke dipaparinkeun engke yarhamu biha ibadahu yaumal qiyamah, di mana Allah rek maparin tinu 88 rahmat ieu teh khusus pikeun jalma-jalma, pikeun hamba-hambana anu bener-bener taat ka Allah yaumal qiyamah engke dina poe kiamat. Hadirin rahimakumullah, cobi urang sadayana betapa mulyana nalika jalma kenging rahmat di Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah wae anu hiji anu ku Allah dipaparinkeun di alam dunya tiasa nyababkeun saling mikanyaan. Jalma ka jalma, kulawarga jeung sajabana sato ka sato, binatang buas mikanya anu jadi budakna ku rahmat Allah anu hiji. Komodi rahmat Allah anu 88 tah ieu mah ku Allah teh moal dibikeun sagawaya tapi khusus pikeun jalma-jalma anu taat ku Allah pasti dibikeun nyaeta ka saha ibadahu ka hamba-hambana anu taat, anu benar-benar terjaga akidahna, anu benar-benar terjaga ibadahna, ketaatanna ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, pentingna rahmat Allah kurang diraih. Naon tah ieu ku Allah teh dicimpen 88 kali lipat deui gitu kan. Lamun Allah anu tadi nyiptakeun 100 rahmat, hiji dibikeun di alam dunya pikeun sakabeh makhlukna walatra kabagean, tapi 88 anu kayak disimpen ku Allah anu baris dipaparinkeun di akhirat mah ieu khusus pikeun jalma-jalma anu beriman, pikeun jalma-jalma anu taat ka Allah Subhanahu wa taala. Disebutkeun di dunya mah ibadahu yaumal qiyamah, pikeun hamba-hambana dina poe kiamat. Berarti hadirin makmullah, lamun ayeuna urang teu tiasa mendapatkan rahmat Allah anu 88 ieu teh kan kacida pisan rugina. Maka wajar lamun tadi redaksi ayat Nabi Nuh nyebutkeun lamun kaula teu dipaparin maghfirah, teu dipaparin ayeuna rahmat Allah Subhanahu wa taala, aku minal khosirin, pasti kaula bakal kalebet di antara jalma-jalma anu rugi. Sabab naon? Kacida pisan agengna, kacida pisan mulyana jalma anu kenging rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Kan PR kalau orang sadaya naon? Kumaha carana orang mendapatkan rahmat anu tadi? Tah di antara anu tadi teh ayat anu tadi ugi deui nyaeta urang kudu jadi jalma-jalma anu muhsinin, jalma-jalma anu senantiasa berbuat baik, nyaeta menjaga ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sarta menjaga ayeuna hubungan orang sareng papada makhluk, sareng papada jalma jeung makhluk Allah anu sanesna. Hadirin ahli pangaosan anu kusip kuring dipihormat, dinu surat At-Taubah ayat ke-71 di dia Allah nyebatkeun wal mu'minuna wal mu'minatu, jalma-jalma iman baik jalma istri atanapi pameget atanapi istri, ba'duhum auliya ba'din, sawarehna teh jadi wali pikeun sawarehna deui. Ya'muruna bil ma'ruf, aranjeuna saling marentahkeun pikeun berbuat kahadean, wa yanhauna 'anil munkar, aranjeuna ayeuna mencegah supaya teu terjadi kamungkaran, wa yuqimuna sholata, maranehna ayeuna ngadirikeun salat, ngadakeun salat, wa yutuna zakata, ngaluarkeun zakat, wa yuti'una Allaha wa rasulahu, aranjeuna taat ka Allah, anjeunna taat ka rasulna. Dinu akhir ayat Allah nyebatkeun ulaika sayarhamuhumullahu, tah maranehna eta anu disebutkeun tadi baris kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala, baris dirahmati, disayangi ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi mana? Jalma-jalma anu iman gitu kan, baik lelaki ataupun istri, jalma-jalma anu iman ka Allah Subhanahu wa taala, sifatna jalma-jalma anu iman anu disebutkeun dinu ieu ayat nyaeta naon? Senantiasa marentahkeun kana perbuatan ma'ruf. Jadi ma'ruf teh nilai-nilai kahadean anu tiasa gitunya ka udah gitu ku pola pikir oge gitu.
kan aya anu disebut khair, aya disebut ma'ruf gitu kan, aya anu nyebatkeun sapatos gitu. Ai khair naon kahadean anu sifatna ukhrawi gitu. Bisa jadi ayeuna bentuk nama teu karasa hade gitu kan. Capek gitu karasa nama jeung sajabana, tapi ma'ruf mah kabeh manusia mengakui yen ieu teh hade. Tapi ma'ruf kadang tapi khair kadang ayeuna karasana teh teu ngareunah gitu. Sapatos simkuring pernah emut itunya karena keterangan contoh gitu. Khair mah sapertos obat contohna. Atapi jamu teh kan pahit, obat teh pahit. Tapi lamun ayeuna anu pahit eta dituang ku jalma anu teu daman matak nyageurkeun. Tah ieu teh gambaran tinu khair gitu. Sok sanajan ayeuna bentukna pahit tapi tiasa nyageurkeun panyakit anu aya di nu awak gitu. Eta sok sanajan ibadah teh ayeuna karasa capek, ayeuna ngaluarkeun harta anu dipika cinta ku urang sadayana, tapi akibat tinu pengorbanan ieu tenaga orang keluar, harta orang keluar, tapi bisa berakibat nyaeta orang kengingna berbagai macam kehadean kenikmatan pahala di Allah Subhanahu wa taala eta khair gitu. Jadi khair mah bisa jadi ayeuna karasana berat, karasana mungkin haream jeung sajabana, tapi lamun benar-benar kurang dipelihara dijaga ieu teh tiasa mendapatkan nyata munculkan berbagai macam kenikmatan anu nilainya teu sebanding jeung pengorbanan anu kurang dilakukan. Nah, sifat jalma-jalma anu iman lalaki alami istri tadi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, senantiasa marentahkeun kana kahadean, oke, nyarek kana kamungkaran. Jadi antawis ayeuna amar ma'ruf ieu teh kedah disandingkeun jeung nahi munkar. Sabab naon hadirin rahimakumullah, teu kalebet teu sampurna dakwah gitu kan. Teu sampurna ayeuna dakwah urang sadayana lamun eusina teh ngan saukur marentahkeun kahadean hungkul gitu. Marentahkeun salat, marentahkeun zakat, marentahkeun saum, tapi yanhauna 'anil munkar teu aya. Kusabab naon? Mungkin sieun ayeuna mendapat penolakan, mungkin sieun kehilangan ayeuna pengikut jeung sajabana. Naon diantawisna nya sok yanhauna 'anil munkar di dakwah diantawisna terangkeun di mana terjadi kesalahan di ibadah di kalangan kaum muslimin jatuh karena perbuatan bidah, terangkeun tentang kebid'ahanna gitu. Ieu kalebet karena yanhauna 'anil munkar. Jadi teu sebatas ayeuna tinu jalur aman hungkul marentahkeun kahadean, tapi teu aya yanhauna 'anil munkar diantawisna naon yang tadi teh urang nerangkeun tentang amalan anu dilakukeun ku kebanyakan, tapi amun eta salah teu kena jeung contoh ti Rasul atapi perbuatan bidah, terangkeun tentang eta teh bid'ah jeung sagala rubana. Ulah sampaikeun ka aya naon menutupi karena ilmu jeung sajabana sabab naon sieun aya jalma anu kasinggung jeung sagala rupana. Hadirin rahimakumullah, eta teh perbuatan dosa sabab naon kitmanul ilmi gitu. Jadi menyembunyikan ilmu. Sabab hadirin rahimakumullah can tangtu jalma anu urang sadayana disumputkeun ilmuna, urang ilmu urang disumputkeun ka jalma kaum muslimin kusabab sieun manehna kasibuk, can tangtu hadirin rahimakumullah lamun urang diterangkeun manehna nolak tiasa janten manehna ge mungkin menerima atanapi ngarasa atoh jeung sagala rupana sabab kasalametkeun tinu naon tinu nilai-nilai ibadah anu teu nyunah jeung sagala rupana. Yanhauna 'anil munkar diantawisna naon nyaeta nyarek perbuatan maksiat, judi jeung sagala rupana, mabok jeung sagala rupana. Tah nah loba jalma anu teu berani kitu nya mendakwahkan dakwah yanhauna 'anil munkar, sabab nalika ayeuna ya'muruna bil ma'ruf ieu mah otomatis kitu nya moal berhadapan jeung tantangan anu ageun. Nalika jalma diparentahkeun salat teu narima moal aya kitu nya anu istilahna mah melawan kata Nabi naon menghalangi jeung sagala rupana, mungkin hanya sebatas teu menerima gitu diantepkeun tapi hare-hare kitu nya teu ditarima teu didengi. Tapi nalika ayeuna urang nyarek ka jalma anu mabok, nyarek ka jalma anu ayeuna judi jeung sagala rupana di lingkungan, bisa jadi ieu mah bakal berhadapan jeung perlawanan gitu.
Taya beratna dakwah yang hauna anil munkar teh sapatos kitu. Tapi hadirin yang akumullah tos janten tersiko kama urang sadayana tinu dakwah mah nyaeta kudu siap berhadapan jeung berbagai macam hadangan-hadangan, tantangan-tantangan atapi perlawanan. Sebab kitu ieu teh warisan di para nabi gitu. Eta hadirin rahimakumullah. Jadi yan hauna anil munkar wa yuqimuna shalah ngadengkeun salat wa yutuna zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu jeung taat ka Allah secara umum oge taat ka rasulna. Tah aranjeunna anu kieu anu disebutkeun tadi jama-jama anu iman disebutkeun ciri-ciri anu kumaha tadi, maka jaminanana ulaika maranana ieu sayarhamuhumullah pasti Allah Subhanahu wa taala baris mikanya kamaranana dinu kata lain Allah maparin rahmat. Dan kanggo urang mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala teh dinu ieu ayat mah dirinci ku Allah Subhanahu wa taala kumaha jamaah anu bakal kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi intina malah jamaah anu iman jeung senantiasa taat kana parentah-parentah Allah Subhanahu wa taala, insyaallah anjeunna bakal kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala. Taat ka Allah oge taat ka rasulna. Jadi taat ka rasul teh naon anu kurang dilakukeun sebagai bentuk taat ka Allah teh sesuai jeung contoh ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya hadirin rahimakumullah, ngeunaan rahmat jeung magfirah Allah Subhanahu wa taala anu wajib kurang sadayana diusahakeun tiasa karaih sabab ku magfirah jeung rahmat Allah Subhanahu wa taala urang sadayana teh bakal kalebet jalma-jalma anu terhindar di golongan jalma-jalma anu rugi. Sabab di mana jalma ayeuna hirup di alam dunya teu kenging magfirah ti Allah Subhanahu wa taala berarti beberapa dosa anu kurang dilakukeun bakal kacandak naon engke gitu. Jadi bakal loba dosa-dosa anu can kahampura ku Allah Subhanahu wa taala. Tah di antawisna rahmat Allah Subhanahu wa taala teh nalika urang menyadari karena perbuatan dosa anu geus urang dilakukeun. Sehingga lamun jamaah sadar karena perbuatan dosa bakal aya ikhtiar bikin istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun jamaah berbuat dosa manehna teu nyangka atapi teu ngarasa ieu teh perbuatan dosa, hadirin rahimakumullah, jalma anu kieu bakal jauh tinu istighfar, bakal jauh tinu menta hampura ka Allah Subhanahu wa taala. Jalma ayeuna ibadah yakin ibadah teh sebagai bentuk ketaatan ka Allah Subhanahu wa taala, padahal ternyata lamun ditelisik secara ilmu atanapi secara keterangan jauh sareng contoh-contoh ti Nabi. Sok rek tiasa istighfar kumaha jalma-jalma anu sapertos kieu, jalma-jalma anu ibadah tanpa landasan ilmu dasar anu kuat, keterangan Al-Qur'an jeung hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di antawis ayeuna perjuangan setan pikeun ngabinasakeun jalma teh naon? Rek ngajauhkeun jalma tinu istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab lamun jalma geus jauh tinu istighfar ka Allah Subhanahu wa taala, pastina nalika maut manehna teh bakal mawa dosa anu can kahampura ku Allah Subhanahu wa taala sehingga engkena bakal jadi badan setan di neraka. Eta hadirin rahimakumullah, naon anu kaunggal tinu ayat anu tadi surat Hud ayat ke-47 oge surat Al-A'raf ayat ke-56 negaskeun di dieu ka urang sadayana oge hadis Nabi Muhammad anu diriwayatkeun ku Imam Ahmad anu bersumber ti sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu negaskeun ka urang sadayana tentang pentingna magfirah sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi magfirah biasa ngabersihkeun diri urang tinu noda-noda anu nyababkeun kebinasaan ke di akhirat. Oke, rahmat Allah Subhanahu wa taala ieu teh anu tiasa nyababkeun urang kengingna berbagai macam kenikmatan-kenikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Sampaikeun ka Rasul nyebatkeun aranjeun kabeh moal bisa asup ka surga ku sabab amalan-amalan anjeun. Tapi aranjeun asup ka surga teh ku sabab ayana rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pentingna rahmat Allah teh sampaikeun ka sapertos kitu. Jadi urang teu tiasa ngandalkeun amalan urang sadayana, tapi aya rahmat Allah. Kumaha carana ngan rahmat Allah? Tadi parantos diterangkeun, parantos didugikeun carana dinu ayat Al-Qur'an loba lah.
kumaha carana urang pikeun kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hadirin rahimakumullah ilmu anu didugikeun tina ayat Al-Qur'an oge hadis dina kesempatan tiasa nambihan kama urang sadayana pengetahuan sehingga urang sadayana langkung ningkatkeun kualitas iman sarta ketakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Oge khususna anu diterangkeun dina ieu ayat urang tiasa mengejar ataupun meraih maghfirah sareng rahmat Allah nalika hirup di alam dunya kiwari, sehingga nalika urang ke uing di alam dunya mulak ka Allah Subhanahu wa taala naon urang geus aya dina maghfirah Allah, dina pangampura Allah jeung disiapkeun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sakitu panginten anu tiasa ditugikeun, mudah-mudahan ageng manfaat khusus kanggo diri sendiri pribadi umum kanggo urang sadayana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.